jeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberahman. Mang Jaya sapara kanca badai neraskeun hanca dongeng nuka tunda carios nyambung judulna Rukmini Nagihpati. Ye dongeng karangan Ua Tatang ayeuna teu nincak bagian ka-39. Geus nepi ka tempatna bahasa Smita. Anu priyogi ka uninga para wargi sadaya bahasa Smita teh nyiruruk jadi bapana di Aki Jatma. Mangga urang teraskeun ieu dongeng para wargi namung memang ai naon teh nafsuna bahasa Smita uki ngagugudu geuna teh. Kumarginya kitu teh awe eukeur mah eukeur kitu anjeunna. Nasibna beuki goreng imah diduruk ku si Busa jeung ku Karna. Anak buahna kene sedengkeun hayang nanasa musuhna mah nyaeta Mang Darta teh acan tiasa kalaksanakeun. Mangga para mitra urang teraskeun ye hanca dongeng. Koloyong si Bopeng ka jero rek mang nyokotkeun cai ka sampak baturna nu duaan geus tinggal luhur sarare di singhareupan ku Aki Jatma. Bari manehna geleleungutan nunutan. Beuh, aduh. Eta si kunyang bayak ieu geus malolor. Si Bopeng kukulutus bari cengkana teko dibawa ka tepas. Tempulana eta si Doing jeung si Adma. Paingan jarempet geus malolornya. Kumaha si Bopeng? Baruk si Doing jeung si Adma geus malolor, ha? Nyabah kasapakeun ngararengkol paingan jarempet. Dasar manusia tukang malolor. Mun kucuran cai kegebir tah. Kucuran cai gagebirna si Bopeng. Tuyahana keur si jurig teh sia. Sokan nya ngari numbeul euy Santala, Deong. Sasmita semu ambak ceg Santala jeung si Deong kana gelas. Tuluy nyicikeun cai tina teko leutik kalawan ngarinu meni bangun nuharana eungeunakeur. Heuleut sawatara menit pas Sasmita siga nu teu sabar manehna nanya deui. Ari si Basri, si Getuk jeung si Japar, kamarana euy? Macak, si Japar mah, si Getuk jeung si Basri mah nepi ka hanteuna, bah. Palastra di setengahing jalan. Kumaha? Pangdenge teh parae, ha? Pasasmita siga nu reuwas. Nya, bah. Luk Santala tungkul deui. Si Deog mah tibarang jol oge teu ngomong pisan gawena ngarampaan suku. Pae? Pae kumaha? Mun pae, pae we pae. Pae di kakaya ku si Balak Sidarta Santala sia. Pas Sasmita ujug-ujug buka timuru ka Mang Darta dumeh Mang Darta nu dipicua. Lain ku Sidarta bah da jeung Sidarta mah teu kapanggih. Ngan duka teuing saha da ngora keneh pangawakan jangkung pergel.
Jeng saurang awewe ngorak kene ting anak Sidarta ting saha. Be. Tampola na manusia menijol ye jol ye uwan usaha bebenulen. Naris ya keyup apu atau cacing jauh ha? Piraku manusia limaan rek lewa namanku manusia sahulu. Kan goblok sia. Alah, aing masia. Boga otak teu sia teh. Pak Sasmita lain aya kadua mangkarunyakeun ka anak buah raruksak malah duanana dicarekan beak bari sirah dijengkang-jengkangkeun. Nepi ka si Deog ampir-ampiran rek tidagor kana tihang panto. Eta di mana kajadianna santala? Si Bopeng kakarananya. Kajadian mah di ditu di wongkon Pasir Cilintung. Ngan batur dewek nu tiduan palastrana di setengah jalan waktu rek barali. Ting palawah mana terus saya di ruang tiduan nage. Di bawah mayit nama kumaha mawana sesat kayaan dewek kebatan sakil. Atau gitu deh si Deog sukuna pantu walagri lempang na setengah digugusur. Kumari perkara bawa laksi karna jeng si Musa kabang inde. Pas Sasmita kakarananya deh. Matak sacingnya ini gitu panggil raratanan napisan bah. Kadang tepi kahiji pelemburan teh. Kuring ningali ayah dosa urang lalaki ngorak keneh ker sesapu di buruan. Bari awak di bubuli jir temake kaos-kaos acan. Nyaharita kuring nanyakeun kata jalma nu ker sesapu suganteu ningali. Ayah jalma duaan ngaliwat kadinya. Pokna teh eueuh nu ngaliwat eueuh naon ti isuk-isuk oge. Geus kitu kuring nanyakeun suganti dia nu ngaran Sidarta. Mungaran mah nyebutkeun teu nyaho. Jadi mah urang ngaran Darta, kulantaran kuring ngarasa curiga ka eta jalma. Nyaku kuring setengah diancam. Akhirna ngadon ngalisankeun basa nu teu matak pinapsuan. Nya matak pinapsuan ya basana teh. Pokna teh tong make nanyakeun jalma nu eueuh bari entong make aya itikad rek nganiaya ngaran Darta. Dewek heula sing hareupan ku ilaing cenah kitu. Ku dasar kitu kuring beki curiga bah. Cekate pasti ieu jelema bodo royot Sidarta. Akhirnya dia jajah ku si Deog. Si Deog teu kuat ngayeuna ge terus diurup ku opatan. Keur kitu jeleng saurang awewe luncat kalawan nyerang milu bebela pati. Tina kituna batur kuring tiluan geus ting jarungkal aruta getih atuh. Kabeunangan dadana ditotok ku halu. Samalih mah si Deog bincurang potong atuh. Bideungeuh kitu gentak kuring alugas bedog maksud marek nigas punuk eta budak lalaki tea. Nah tuh tekanya wanti mana torojona aya lutung ngarontok ka kuring. Nangko dina punuk bari beungeut kuring dicakar hunang tilu kali. Terus tongong nepi ka baju garang sakieu bah. Jebala raca satabak kukurutung atuh. Tumana kuring kagara bagan bisa lesot-sote kalawan lutung ngejat dumedi. Sogok eueuh teungna ku congo bedog. Kadang kuring malik nu maksudna mah rek ngayonan budak nu miheulaan lalumpatan atuh. Harita kuring gentak we mangus si getuk nu geus teu walakaya rek diparagatkeun nyawana. Santala ngajelaskeun panjang lebar ngan dicampur ku ngabohong majarkeun teh nulungan si Getuk sok padahal manehna ti heula ngabrebet lumpat ari batur nu tiluan mah nya palastra di setengahin jalan lantaran terus-terusan utah getih anu katotog igana ku halu jeung nu beunang kudahan selong ti nyiruk mini ari katamah-tamah tenggelan si Sebul cukup rosa tumerapna lain lumayan. Eta sia teu apal ka manusana nu nganiaya ka batur sia nu tiluan. Kana ngaranna mah teu apa ngan lamun tepungna mah poho deui atuh kana rupana mah bah tema santala. Di mana ngajadogna si Wawalak Sidarta teh? Dari ku pangrasa kuring mah pasti di dinya bah. Di wangkon ieu teh tarungna si Santala di Santala sabab tadi cek si Santala nu ngayonan teh mah kenyebutkeun gampang nih ngareupan heula Sidarta. Tapi manehna heula dijajal kitu pasti. Baraya Sidarta kalawan moal jauh tidinya ngajadogna ge. Ngan pasti Sidarta menyumput. Sejadi euy. Bisa jadi ngajadogna dirinya euy. Cing hayang nyao isukan dewek barengan ku Sia Santala. Sabab sia nu nyaho tempatna tadi. Sia tong pipilueun ukur nuduhkeun tempat kejadian we. Keun dewek nu baris ngalanyawana eta manusia. Syukur-syukur lawan bisa tepung jeng Wawalak Sidarta. Waing moal diberi ampun dicacak diwalang-walang disiksik dikunyit-kunyit. Dicacak babatokna. Samala urang dinya ku aing rek dibasmi kabeh. Geus kaditu Sia Santala, Bopeng. Teu rese Santala jeung si Bopeng ka jararo.
Itu deh si Deog tului tinggal weler tengah imah teu dianggelan-anggelan acan. Telila pas Sasmita ge ngoloyong ka kamar goredag ngedeng. Tapi teu buru-buru sare malah ngalamun. Hatena tetep ngegeremet hayang maragat ke nyawa Mang Darta. Korejat pas Sasmita harita paramitra. Hudang deui tului ngarongkong keris dina luhur palang dada. Kalawan dipesat bari ngagerendeng jeroin dadana. Rasakeun sia Darta. Aing boga pakarang nu ampuh anu moal bisa ditandingan ku pakarang naon bae oge. Sabab ieu pakarang pangwaris ti guru aing. Hegera tunggu-tunggu waktuna sia Darta. Ulah ngeuna-ngeuna ulah boga angkeuhan bari lila ku melenang di alam dunya sia. Geus waktuna aing bari nebus nyawa anak pamajikan aing nu didoliman ku sia deuleuh. Pasti sia canyaho kana kaampuhan barang pusaka aing deuleuh. Kitu dina gerentes hate Pasasmita nu tetep itikad dahayang Mahala Mang Darta jeung saturunanna sajabati kitu Pasasmita tetep boga sangkaan yen anak pamajikanna korban didoliman ku Mang Darta. Leut setengah jam reupeut Pasasmita sare meni ujug-ujug ngagebra. Ongkohan geus dua peuting manehna kurang sare. Kacaturkeun perkara Mang Darta isuk kirawan cianeut moyan keur ngarariung ditepas. Samalah nyiruk mini ge aya keur disalin ku pakean ubara resih kitu deui si Sebul. Ari Abah kumaha tu rek si Hadimi teh kapan isukan boga niat cenah. Atuh poe ieu pasti si Hadimi keur dadahut. Lamun Abah moal kalitu pasti kuring ge moal kajin rek ngajurungan ieu barudak. Mang Darta nanya ka Aki Encon nu keur ngelepus udud. Moal dewek mah eunyung euy lain jeung barudak. Kana dewek mah disukan ka ditu. Sabab ditinggalkeun ku sararea mah melang di dieu eueuh sasaha babakunya mah. Lamun maneh teu ka ditu karunya ku si Hadimi. Eueuh anu mangguruskeun babakunya mah. Temal Aki Encon tetep manehna moal milu kana rek karyaan tayalian Hadimi. Saena mah ayeuna we tuh Aki sareng sakantenan nyeruk mini ngajakan bareng. Keun wae Aki mah isukan deui nya. Sabab di dieu malang geus sasaha pisan. Isukan pasti Aki ka ditu. Bejakeun ka si Hadimi. Tayeuh Ki Musa jeung Ki Karna ajakan ka ditu. Ka hiji sina nyaho ka si Hadimi, kaduana sina babantu bareng gawe di ditu. Jadi Abah mah rek isukan we ka ditu nantinya. Mang Darta neuteu. Heuh, isukan we dewek ka ditu euy. Atuh nanaon rek isuk oge ngan omat ulah teu ka ditu karunya ka si Hadimi. Mangkaling ipat-ipatan bisa na yang katungkulan cenah ku Abah. Aya tu baru dak bising kaburu panas deui euy di jalan. Jeung bisi si Hadimi arep-arepeun babakuna mah. Aiho, ceuk mana pangmawakeun keur salin cenah Nyai ceuk mana? Mang Darta ngorejat nangtung kitu di si Sebul. Musa Karna meh bareng narangtung. Ari nyeruk mini harita ka kamar heula nyokot keur salin indung. Sabab inungna geus di kamari keneh babantu dinu rek karyaan. Teu sakumaha lila nyeruk mini norojol bari ngais keur salin inungna. Aki mah atuh di kantun. Nya jung ka itu omat bejakeun ka Hadimi nya. Aki mah isuk ka kitu ka ditu. Mangga Aki, téma nyeruk mini bari jerut turun tuluy arini. Harita Musa mangdangungkeun suluh ari Karna nungtun doma ngiringkeun Mang Darta jeung nyeruk mini. Atuh Aki Encon cunglik sorangan eueuh nu maturan pisan. Aya ge tatangga di dinya ukur awewe wungkul. Dalalakina mah kasarawah ngurus pakayana masing-masing. Dina poean Mang Darta jeung nyiruk mini katut si Sebul. Kitu de pangiringna nu duaan arinit. Akan rek karyaan para mitra. Pasasmita oge teu tantatan. Rek maluruh Mang Darta kalawan niatna geus giling. Tapi harita Pasasmita amanat heula ka si Bopeng. Temenang ini tinitan. Barang rek jerut pisan Pasasmita turun kaburuan guru tak Aki Jatma nyamperkeun. Sarta nanya bari nyekelan kana pigulang leungeun Pasasmita. Nita. Ari laing rek amahna ieu teh. Dideuleuh-deuleuh ku dewek siga nu teu geuna cicing di imah teh geuning. Mangges mondong ujar ieu bari noge urusan ini. Teu boga bari laing teh. Aki Jatma nyarek ulah ini tinitan. Ongkohan geus dibejaan ku Nini Karsih pamajikanana. Yen Sasmita kadengena rek ngajorag Mang Darta. Lah cicing we kolot matong mangga kengalang-alang kana permaksudan nu ngarora bari nage.
Sasmita siga nu amak nyarita narada tari. Rek ngajorag si jata si lainnya si Amita. Cik atuh si ngaja eui-eui hirup teh si Amita. Jadi hente-hente ke si lain teh ke sekolot apaan. Sepuku bahula keur ngora keneh pagawean hayang ngalujur nafsu ngumal amar. Nganteur kana pangajak setan. Ya Amita. Naon undungna si naon hasilna si lain ngalampahkeun sa model kitu nu ka tukang-tukang teh. Bio dewe kawejaan ku indung sia cenah si lain rek ngajor lagi si data. Maretus dibaragat ke nyawa na ku sia. Dikira gampang sia jangap enteng maragat ke nyawa jelema teh. Nah diwenangkeun ku hukum agama jeung dari agama manusia maragat ke nyawa manusia deui. Sanggup si lain nanggung akibatna. Sanggup sia nanggung dosana. Yang naon kesalahan si Darta rek diparagatkeun nyawa na ku sia sagala. Saya inget dewek mah si Darta mah can kadeuleu acan ngadenge boga lampah jahat. Can kadenge jadi jelema tukang hianat ka batur. Cing naon kesalahan si Darta ku sia rek diparagatkeun nyawa na teh. Akijat mah ngagelendeng para wargi sadaya. Ngaso heula ngaso ngaso. Sadaya harita para wargi sadaya akijat mangagelendeng ka Bah Sasmita. Dicaritaan kitu kunu jadi bapak Bah Sasmita kalah ka tuluy Nembalang. Ceuk pangrasa Abah wawalak si Darta teu boga kalakuan jahat, tara hianat. Tapi ku kuring dianggap jelema jahat sabab anak jeung pamajikan kuring paehna ku perbuatan si Darta diteruluh. Numatak payus manusia kitu dibasmina sabab bisi nular kana sejen. Kumaha? Pangdenge si Darta neluh anak pamajikan sia jeuh. Nya. Tapi kahartina bangke, harita bangke pamajikan anak kuring. Garanti wujud jadi sato, na Abah teu milu nyeri kitu boga minantu jeung inju. Sadua-dua paeh ku jalan dihianatan kudu sejen. Nyatana ku wawalak si Darta manusia neuweuh kagableg. Ih, montong sok suudon sia teh jeuh dah Sasmita. Montong sok mitenah nu lain-lain sia minta. Eta kecap sia teh kitu sarua jeung mitenah. Sedang hukum mitenah kacida beratna. Saha nu nyarita kitu ka sia? Atawa ceuk saha anak pamajikan sia diteluh ku si Darta? Pok geura caritakeun ka dewek. Lamun dukun, dukun di mana jeung saha ngaranna? Ku aing didatangan deuleuh dukun paduli teh aing. Masing waruga aing geus kenyot ge. Moal sieuneun deuleuh aing kana babeneran mah. Dewek mati suka lahir batin kanu ngomong kitu ka si lain. Sabab besar wajeng rek nilakakeun diri si lain. Sok bejakeun saha manusana anu nyebutkeun kitu ka si lain. Bejakeun sia minta. Bejakeun ka aing. Na si lain rek ngeuna. Rek suka dijieun boneka atawa rek dicilakakeun ku diri batur. Pikir heula deuleu minta. Beuweung utakeun heula ku diri sia ulah dapon percaya. Ulah dapon gugon kana omongan batur.
Lamun kitu geus kadengge ku mata sorangan. Geus kadengge ku ceuli sorangan yeun Sidarta boga kalakuan jahat ka anak pamajikan sia. Tadi dinya kakara sia yang nanyakeun perhitungan. Ari teu kadeuleu jeung teu kadengge mah ku sorangan montong deuleu. Aing mah teu suka sia rek mahala jalma anu tanpa dosa. Istighfar sia minta istighfar. Sing eling sia teh da turunan manusia, pokok hidung bapana bari ngajung kiring kene. Sing eling sia minta sing eling. Ulah kabawa ku sakaba-kaba ulah nganteur pangajak setan deuleuh. Aki Jatma asa beuki nafsu malah make kukubu. Rek ngajorag duku nu dipercaya ku Pasasmita. Tapi nu diomongan mah bata nurut harita caritaan kolot malah ngepeskeun leungeun. Dah. Eling-eling dana haon ka nyeri mah moal karasa ku batur atuh. Hayu sandala euy, tong ngadengekeun euy omongan bapa dewek nu hartina euy. Sasmita geus teu ngajen deui kana jadi bapa. Harita ngadilak bari ngenyang leungeun santala diajakan ini. Jut Sasmita turun barang rek ngaleos pisan torojo saurang aki-aki kunang itu. Bari nyolenangkeun sarung make iket para mitra sadaya. Iket barang bang semplak si horeng guruna Sasmita. Anu merek keris pusaka tea demi katelah aki komen. Puguh Sasmita anu rek sajungjungan ini ngerasa kaget. Geuning aki ka dia ya naon ki? Tanya Sasmita neuteup seukeut kana beungeut aki komen. Ngahaja euy rek Mang Yaing euy. Bieu dewek tas ti ditu ngana ebejana. Ditatangga Ilaing cenah pindah ka dieu. Sabab ieu Ilaing kahuruan. Atuh dewek teh tuluy ka dieu samemeh dewek rek unggah ngadenge omongan saurang aki-aki. Didenge-denge ku dewek omongan muni asa sarugana keur. Malah kahartina ku dewek make kukubuk sagala. Aki-aki nu ngomong ieu teh bapa sia atawa mitoha deuleuh. Aki komed nafsu si horeng waktu aki Jatma. Keur nyarita teh ngadedengekeun di pongpok imah. Bapa kuring ki ngankeun bae tong didenge teuing. Yu angguran bareng jeung kuring urang ngajorag Sidarta. Sabab anak buah kuring tiluan geus palastra ku Sidarta ta. Sasmita ngajakan ini. Kitu sotenan inggis guruna patelak jeung nu jadi bapa. Na atuh guru tak teh aki Jatma kaluar kalawan teu loba nu dipikir deui. Ujug-ujug tipu pun cereng ka aki komen. Ye iya duku nu dipake pamuntangan ku sia teh minta. Nyebutkeun Sidarta ngahianatan leuwih anak pamajikan sia teh. Kabeneran aya jajangkor ka dieu. Hayeuh urang jogol jeung aing sia begalan pati. Dukun bau tengi sia. Teu suka deuleuh anak aing dipangaruhan ku sia. Kudu maragatkeun jalma tanpa dosa deuleuh. Siat. Aki Jatma teu sabar celeng luncat di tepas kalawan ngababukeun itu. Rek ngababuk sirah aki komed atuh puguh we. Lamun aki komed terikat kana pasti itek aki Jatma ngahanca kana sirah. Celeng aki komed luncat kana lega pok nyarita bari ngadegdeg nafsu. Eh, rek ngajago sia teh ha. Dikira dewek rek ngolemar nying hareupan kieu patut. Hayo maju sia bocokok, dewek aki-aki sia aki-aki. Nutang tugas pada-pada cukup bangal aman dulu. Kurang ajar sia ngalelewek ka aing sia. Rasa keje pangawarah ti aing sia setan. Aki Jatma para mitra bener-bener nafsu. Harita aki komed kakara ngomong kitu geus diserang. Ngaso heula para wargi. Ngadukeun kolot leuwih hebat atuh kedah. Ngumpulkeun tanaga heula Mang Jaya para wargi. Mangga ngaso heula ngaso.
Para mitra sadaya, harita aki jatma bener-bener nafsu. Aki komed kakara ngomong kitu geus diserang deui jeleng aki jatma luncat siga nu rek hiber bari iteuk teu antepan. Ngahiuk siga rek ngababuk beungeut. Orok kaya aki komed ge ku waktu ieu teh eleh rancinges nya ge sarua pada aki-aki ngagentak ngareuneu. Awak dongko atuh pugu aki jatma ngarasa seueul sabab serangan geus dua kali gagal ukur ngababuk kiliwirna angin. Bareng jeung dongkona awak aki komed mabukeun iteuk nu bentukna siga oray. Iteuk nyasar ti handap maksudna rek ngababuk binjurang. Tapi aki jatma teu eleh rikat gentakna jaul. Cilek aki komed malik ngarasa curiga. Sok sieun para mitra sadaya nu jadi lawan nyusul tepus ngababuk sirah. Sabab harita aki jatma luncat mapakan sirah aki komed. Natu ari malik iteuk tatak aki komed dijejeg. Cari jeug aki komed ngajari jeug kakikir. Juralit aki jatma ngajuralit celek napa karatan. Kilat aki komed malik jeleng luncat ngababukeun iteukna dibarengan ku sorang ngagorowok kitu deui aki jatma. Para mitra sadaya tak iteuk aki jatma jeung iteuk aki komed. Ting peletak diadu tilu kali. Dua nana pada rancingus pada paralit dapugo aki jatma ge. Lainu malarat ku pangabisa atuh. Lainu suung ku elmu sarua saimang jeung aki komen. Atu sasmita harita ngarasa bingung kumanya pihna. Kitu di santala ngadon celemet ningali dua aki-aki keur ngadu jajaten. Silih serang pada-pada ngakunakeun itu. Wah, kumana tuh itu pirakur di antep wae? Kudu kumaha misana. Lah, ingo kumaha misana sirai. Tema sasmita, manehna ngarasa bingung. Lain kitu kuring masuk sieun aya nu cilaka we salah saurang atuh deui. Jeung di sini ni gegerewekan di tepas matak ngariwangkeun. Aki mah geus siang elehan maneh deuleu. Mah geus naon balina ka kawasa barolon naker nya. Aki-aki ngadon ka leuwih sia. Mah geus aduh aing mah kamina-mina teu ngeta aki. Beunang dicarek pisan minta. Gentak sia leungeun jadi pisah deuleu. Gentak pisah salah saurang sia. Ini karsih ngagegero aki jatma salakina. Tapi nu digegero batan ngagugu malah asa beuki nafsu. Harita tuluy silih babuk ku iteuk jeung aki komed. Tapi aki jatma sanajan kabeunangan teu yeuh dirasa. Sabalikna aki komed sakali beunang gagarabagan. Komo basa kababuk sirah meni teu beda ti hayam ku toun salatan solonton. Mirengah kitu komo keur aki jatma asa beuki rosa ngahanca aki komed. Udasar kitu sasmita luncat maksudna marek newak aki jatma bapana. Sabab hariwang ku aki komed sok ingis nepi ka korban. Harita aki jatma ditewak awakna ti tukang. Eda sasmita, mapagala teu disangka aki jatma bari notokeun siku ka tukang. Dek, poyongkon sasmita kuat ka moyongkon. Taksiran hulu angen asa seueul. Katotong siku mangkaning siku aki jatma tulang gungku nyohcor. Aki komed malik deui luncat. Wuh, peletak. Hoe hasil keuna ngababuk kana punuk aki jatma. Solonton aki jatma nyolonton. Aki komed ngagorowok bari luncat maksud rek nyusul tepus. Siuk iteukna dibabukeun rek ngahanca sira. Aya ku edas eta aki jatma. Lain beja rancingeusna. Harita gentak ngareuneuk bari hoe anu teu antepan. Ngahiuk ti handap. Wuh, peletak. Aki komed ngagoak bari ngacirete. Sabab bincurang nages tiru kali kabunangan samala ayuna leuwih rosa batan tadi. Waktu aki komed keur ngacirete dihanca dadana dibabuk menang dua kali. Lengak aki komed ngalengak. Keur kitu sakaligus aki jatma ngababukeun iteukna. Meneran pisan kana tarang. Beletak. Aki komed ngagoak deuwe para wargi leuwih tarik batan tadi. Bari nungkupan tarang. Keur kitu terus dihancaku aki jatma. Dibabukan sirahna. Nepi ka aki komed salantad solonton. Kawa salaton anu salaton. Cepet, cepet. Tonggong aki komed dibabuk menang dua kali. Antukna aki komed lengit di temah wadi terus ngabereng-beng lumpat. Menitu sirik nati babaranting. Tayuhna tekuat ngayonan aki jatma. Harita aki jatma awong-awongan bari ngacung-ngacungkeun iteuk. Montong mabur si adukun bau tengi. Dukun gelo si tukang tipu. Montong mabur si adukun gata. Itu
basa-basa aki jatna meringa deg-deg di barung kuma makan ngahega. Asya. Baik, ayo nama kuma peta silain mita. Rek dulu di guruan manusia gitu dongis. Kataan kawa sejago tapi dihancap ku itu kainis mabur dulu. Ek ditutur, kena ku silain siya mita. Pokna dei para mitra sadaya. Nanya ka Pasasmita anamali koreng. Nu diajak ngomong nages eueuh jeung Santala maksud rek ngajorag Mang Jatma. Kugu aki Jatma, abundan Mang Jatma, Mang Darta. Kugu aki Jatma beki nafsu ngadon awong-awongan sorangan di buruan. Bari calana sontog ngaleleke sabab kolor pegat ampir-ampiran rek kaporosot. Aki mengeus, ya mengeus, cing atuh sing eling sia teh. Sing inget kana ngucapkeun istighfar ulah beunang kagoda ku setan deuleuh. Cenah eta nu jadi anak teu beurang dicarek teu beurang dihalangan mangsa bodoh teh teuing. Rek kitu rek kieu ge aya kajadian moal karasa ku urang. Ngkoan urang mah ngomongan ngeus kana jadi anak. Kancang geura unggah anguran ka di kacang. Nini Karsih ngenyang leungeun Aki Jatma salakina harita kalacat unggah. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso, ngaso. Mitra sadaya. Harita si Deog nanya. Kumaha Ki Salamet Ki? Si Deog nanya bari ngadeukeutan. Yah, bujur sia umat pika sabaleun. Lain aya kadua manduan ngawarasi wawala kala kaminta bako sia. Aki Jatma salah reungeut. Ditanya Salamet majarkeun menta bako. Keun we antep lu tong ditanya. Ongkoh si Aki mahampuraeun geus kurang reungeut. Keun we antep. Nini Karsih nyarek tapi nyarita narada haharewosan. Lulus kunyung da si wawalak. Suka jehewe gede wawanen luhur elemu. Bukti nama ngadon mabur da. Namun te mabur kana pasti bubuk lu da kuaing. Samaruk aing rek eleh kunuk itu da donges gitu. Saruan aja umat bangkawara. Macan manduan kana kalaka bela. Hea ama atau bela kaing kasebut nu jadi bapak. Kalaka mantok da si gejul deh. Aki Jatma tambah keheul kanu jadi anak. Dumeh Sasmita teu kanyahoan korolosna. Heueuh manggeus ceuk kami ogekeun we antep sakarepna. Wah, tong make nanyakeun rek nginum deuna sia sok kadieukeun rek mere cai mah. Lain geus hayang nginum leuleuhanaan. Tuh nya dasar aki-aki bonge. Nini Karsih ku kurutus tuluy ngoloyong ka dapur nyician cai. Kalawan teu lila geus norojo deui. Mangat aki-aki mau hitut hayam. Pokna bari nuna batok diisi ku cai intehan keme. Geus nginum majep Aki Jatma jempe sedang amekan masih kene ngahega. Si Deog melenguk bari ngarampaan bitis anu bari. Nini Karsih ini katampian bari mau beas isi kaneun di wadahan kana bobok. Para mitra anu mulia nu sami-sami ngadangukeun ieu. Kocapkeun Batara Surya keur meujeuhna morere. Panas nong toreng mata katur lengan.
Ditinggalian asating sariak manuk hilang di sada gelak geli. Bari kakalayangan di awang-awang majarkeun teh keur nang tang hujan. Angin ngagelebug pieuh harita teh para mitra nyapukeun ka kebul. Turaes meni baleger patemalan jeung pada baturna di barung ku sora anu ungkut-ungkut siga nu keur ngalokan. Panasna batara surya harita ngagambarkeun panasna hate saurang lalaki tengah tubuh. Anu keur leumpang dituturkeun ku tilu urang lalaki nyaroren bedog. Si horeng, si mana horeng lalaki tengah tubuh. Tajalian pasasmita diiringkeun ku anak buahna opatan. Nu maksud jeung tujuan pasasmita tajalian. Hayang ngalaksanakeun itikadna nganiaya Mang Darta nu dianggap musuh satru kabuyutan. Dianggap jalma dolim. Padahal Mang Darta mah teu tuah teu dosa. Boro-boro boga itikad jahat kasebut ngahianatan diri batur. Ngambek getara ari lain ka jalma nu teu beunang disabaran mah atawa ka jalma nu rek hiana. Pasasmita gede hate, gilig pikir para mitra bari ceuk pangrasana bakal jaya. Sabab boga anelan hiji parabot pusaka ti guruna katelah ti aki komet. Jadi ku dasar boga parabot eta pasasmita gede hate, dianggap hiji parabot ampuh sedang numerena. Tadi ge jadi pacunang dina jojog patutunggalan jeung Aki Jatma bapana pasasmita. Sanges tepi ka hiji tempat nu hara-haraeun jauh ka ditu jauh ka dieu. Sasmita ngarandeg tuluy rarat-reret ka sisi ka gigir. Ret kalebak katingali jalan nu disorang teu. Tadi ret kabeulah wetan katingali pasawahan Mayakba. Keur meujeuhna gede pare. Rengha pasasmita narik napas panjang kalawan nyari. Kumaha euy? Balukarna engke kahareup antara dewek jeung Aki Komet euy. Kana pasti bakal pegat hubungan gara-gara teu jadi boga dewek euy. Teu pugu-pugu hayong ngadon ngayonan Aki Komet. Sedeng Aki Komet nya heuna keur ka dewek, malah ngawaris barang pusaka sagala euy. Heuh. Lah aing mah hayang dewek mah nu jadi kolot cicing we tong mieu usilan kana urusan jadi anak atuh. Ieu mah kumaha? Batan milu nyeri perkara incu sadua-dua jeung minantu korban ku kaduliman si Darta. Salah nyawa de nyangka dewek pitenah. Aduh, aing mah ngajedog di jadi kolot. Nyana-nyana pikituan malah kajen nyewa we di nu sejen. Sasmita ngadonyalahkeun nu jadi kolot sorangan, malah kolot ngomong kitu teh dianggap salah atawa goreng. Waktos nase para mitra. Dugi ka dieu carios nyambung nu judulna nya. Kumaha terasna idongeng dina susuhanana teh. Kumaha dina deukeut batuna kecebur cayana antasana eunang. Masih panjang para mitra dan masih kana panjang mana sabun rek simpal ka tirai patetang deui. Ieu jeung panjenengan.